heurap. Oh, heueuh nganyam heurap. Nyeun sayang lain samaung nya. Amun teu bisa ngaheurap mah tereliminasi. Eleh ku nu kabogonan yang nu jangkung. Muhun muhun. Sangarana? Jangkung naon? Harlung. Si naon ngaranna teh? Si bol kokok. Si Busmek. Anjing. Oh, deui. Busmek, busmek. Nah, busmeknya euy. Ya masih ada main bahasana aneh masih ado anjing. Yang terus ada edit maneh. Oh, ngomong dit. Ngobrol. Pencerahan ku uing. Ini nyium. Seni. Mun hayang kanin nyium maneh kudu bisa ngalagu anak hayam. Coba kudu bisa tepak tilu. Tilu. Turun 1000. Heeh. Terus kasadi. Kasadi dit dit. Hayangan ka pamajikan Mang Ade cenah, Ade Bagong. Ade Bagong. Heeh. Oh kabi saha anjing. Wah euy si Lados carekan itu. Si Lados. Baik kita halus mau jadi bapak tere Lados. Mun hayang kabi enah maneh dit kudu kudu bisa ngacot dit. Oh, oh ya. Oh bener. Bisa ngacot kudu jeung meuli mobil puruput paheulana nya eta. Eta back to anu jok caturnya kemana keun euy? Dijual tah we. Payu 2 juta eh. Sadi di. Hah? Sadi. Teuing euy. Keur burem ieu pikiranna. Burem. Nih moal burem mah ya. Anjing. Tah si raja hitut kena hitut wae beukina ubah. Mang Jaja. Maneh kudu disesorban terus. Coba janggot kudu diingu. Heeh. Godegan. Seh, seh Adit kata kena. Ini sok ngaliwat teh. Lain Adit seh Sumirja. Kudu bisa nyadap. Kudu bisa nyadap, kudu bisa naon ngala nah ya gula nih. Lamun hayang ka pamajikan Surman kudu kumaha? Sing bisa ngacot ngala odeng. Kudu eta mah. Saha ge? Hayang ka Indonesia etok maneh. Ulah. Rek ngagenti o maneh. Dibawa eta o. Genti o. Hayang ka sadinya. Ya si Ida aja. Ya si Ida. Si Ida mah kudu bisa nyen so. Sok mulai. Coba remi ge kudu kieu. Nah, nah, itu tadi itu. Hayang ka pamajikan Mang Irin tau maneh. Kudu senenana Kudu amin. bisa senenana amin. Amin. Nah, tadi Mun hayang ka Teh Erni kudu ngaduga ngadagoan warung mana mah. Hayang ka pamajikan Ngan betah unggal peuting teh unggal poe di rebahan we. Lamun ka pamajikan takus, buk maneh kudu bodas. Bisa nyadap. Heeh. Bodas anjing. Tadi di Heula. Hayang ka pamajikan Udil to. Wayahna Kudu bisa mesek sampe, jeung kudu jadi RT maneh. Daek kagenti gitu. Terus maneh kudu daek jadi ieu naon teh? Jadi RT. Kudu jadi imam di masjid. Khutbah. Khutbah. Halus itu balong gede wang bedah. Warahmatullahi Wah ya. wabarakatuh. Bre, mana hayang ka pamajikan Apin? Hah? Apin. Api deh. Eh Apin. Saya nabi ieu teh. Hayang ka Entin to maneh, maneh kudu bisa dagang pinang anjing. Dagang pinang. Tadi tadi ya ke si Rabi gitu maneh. Ulah euy. Wah si Rabi. Tadi Atau hayang ka pamajikan si Egi maneh. heeh. Dagang cilok. Kudu segala apal maneh dit euy. Kudu jadi diangkat jadi Profesor Adit kayak mah. Dagang opat. Segala apa? Nah ka Bitati akur. Oh bener sih hayang ka pamajikan si eta sa Egi. Si Egi dit Aya beja. Itu besi tina naon dit maneh apa? Aya beja hayang ka Bi Entat maneh. Santat. Bi Entat doglo kudu bisa ngalacang kaleng maneh. Kudu bisa ngadoglo pinter. Butut euy. Da eta mah doglo. Bae euy. Harum ini gini. Lamun di negla mah teh rajana doglo. Eta teh. Saya Suhu tadi teh anjing. Suhu. Master. Goblay is the best. Ah. Hayang ka indungna embem tau maneh ka ijum. Kudu bisa naon. Kudu bisa eta wa moe moe ongok nih gitu wa di pabrik. Tah tengah peuting teh maneh kudu lempangan dit maneh teh. Bisa Kebor patubot. puyuh di ka ditu. Kebor puyuh bekas center. Puyuh apa? Bung puyuh. Bung Puyuh. Tawa hayang ka saha tadi. Tadi Hayang ka ijum. Hayang ka indungna si Akong tau maneh ka BN ah. Kudu bisa dedehem terus maneh. Jeung dedehem. Naon dedehem euy? Heeh, dedehem. Ini. Tadi di. A tadi disebut A. Oh hayang ka indungna si Idus tau maneh. Anjing ku aing bejakeun ku aing si Idus. Bapak gitu, bapak ngora gitu. Pangora. Mana yang ka atang jedak tuh? Kudu bisa ngala Lain atang gini. Ngala Iko eta nya. lo. Bisa ninun maneh. Lu bisa udud bari dia tanya. Bisa ninun mah tuh bisa nyen baju tina menong. Atuh meureunnan naon teh jubed bogaeun bapak. Anjing. Di ari maneh. Satu deui jadi. Aduh. Ka indungna si Andi maneh. Anjing. Ulah. Kenapa sama? Tahu tuh pasal. Kela anjing tuh. Poek. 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 Terus Adi teh ka aing aing teh si anjing. Kumaha jangkrik? Jangkrik. Tadi di. Tadi ke belah kaler. Yang ka emak kolot maneh. Anjing. Yang kamu kolot uing gitu di. Hayang pamajikan eta tuh satu. Yang kanin mimik cenah. Ngainin mimik. Heeh. Anjing mending. Mending loba ieu na. Maneh jadi Benda non baru si benda. kecil bukan bapak kolot. Ah, bukan kolot. Apa apa lamun nemun si Adit kanin mimik. Isuk-isuk teh pas orang bari jeung ti base camp mana keur kopi di buruanan. Ngopi lah euy, lah euy. Eh dak ngopi dak. Cenah sati ya, sono ku urang gemreng. Di sasarung tes naon di edit mana tes nyengcele. Sarawanan. Marawanan anjing. Marawanan anjing. Sade di. Tadi aduh. Cenah mah yang kalin cenah. Bisa ngap. Kudu bisa ngap. Tadi ya. Ini nama nih. Harus boga bantal mana nih. Bagus sih. Jangan bantal. Iya bantal di perut. Anjing. Oh, geus butuh jeung tula tali tinggal talikeun eta di peran. Saha deui nya. Di Urang kaler yang gerajang ulah kidul wae. kaler. Naon ka dieu? Tah tanyakeun ka suhu. Nah, jit, apa ieu? Oh, yang ka indungna ieu. Pak RK cenah. Oh, anjing, ulah. Kudu bisa nyadap subuh. Heeh. Oh ya, nah. Serap galang. Pak sen. Cek si RK teh kasih Adit, Pak sen. Dan bapak lah nyebutnya. Olot. Halo. Olot. Olot. Atau hayang kabi ikoh mah nih. Mana kudu disebut apai ke. Apa ini? Naon apa ini? Tadi jadi. Oh, hayang ka sini ngelena cenah maneh kudu bisa ngadu hayam dit. Ujung aja bisa aya ngabanar kadu. Hayang ke pamajikan embem tau maneh dit. Geus eta mah. Ciri kunyem. Hai. Hai, Bi. Tadi euy. Tah hayang ka ojing maneh, pamajikan ojing. Juju. Wah, ojing gak maneh kene? Kami juju. Mau dianggap dulur gitu. Tadi Naon? Di kidul. Loh, di kidul mah. Beak kok. Beak tuh. Penduduknya sedikit. Tadi. Beak. Tamat. Jangan kawa ii man. Oh, kitu nya. Kudu bisa iya. Nggak salah tuh. Eh disebut. Eh gitu dah kudu bisa gelut jeung si Miut. Kudu bisa smackdown. Kudu bisa nangkis si Miut yang kau ieu. Wah, gimana apalin ya? Aduh, anjing kena panjang Oh. tinggalin. Yang kasih ke budak mah yang kasih Ucu Shanti. Oh, itu nya. Kudu bisa jijimat. Bisa gelut. Kecipta si Adi ti peuting mau badio dikupluk nih. Kurang corong anjing. Sama Adit mana? Puyuh. Bung puyuh. Buyuh. Wih ngabung puyuh. Tadi di. Satu kali. Oh, hayang kabinani mana? Indungna si Aji doran. Kudu bisa naon? Kudu bisa naon ya? Bisa nemo. Langsung nemo ke. Oh, apa? Adit mah hayang kabin eta. Bisa teh indungna si Pudin. Kudu bisa marajian anjing. Murah jualkeun budak. Ya kudu bisa ngenong di sawah goblok di karamat. Oh, eta itu. Kudu kuat. Eta tadi. Tadi Soalnya. Oh, hayang ka pamajikan kikir mah. Oh, jadi si Adi teh kata jadi kikir badag. Jadi kikir man kan. Kikir badag. Kikir, kikir. Tadi Kikir babon nih. Ku aing teh ieu, keur di ieu, keur di map, Google Map, negla cicing. Yang ka eta cenah, ya. Deket masjid teh. Di eta. Ini si Ewok. Heeh, hayang ka indungna si Ustad anjing. Heeh, Kudu bisa besek sampe. henteu, kudu bisa hambla. Aya bapak, wah. Bisa kitu teh. Aya bapak wa. Kampung lah. Kudu bisa motor legenda. Ojang deh, ojang buruan aja. Hah? Murah lang. Murah lang sieun udah. Geus ah. Geus urang geus sieun ah, mundur. Ngamuk mundur.